bisa disebut ilmu lamun can bisa ngarobah dirina eta mah karek sama kapal ilmu. Atau di mana letakna ilmu? Hiji dina jasana, dua dina hatena, tilu dina rasana, opat dina wujud. Tah ilmu teh tingkatan teh opat, hiji dina jasad, badang masantren, badang sekolah, Quran katalar, hadis kaaji, ribuan kitab kabaca, punten karek jasad. Ribuan kita baca Quran singkat kalar ngantanya hate lamun hate nyewa ka batur geuleuh ka batur jin ka batur coba ka batur berarti ilmu eta can mampu ngarobah diri na boro-boro ngarobah ka sasamana weh berarti eta ilmu teh karek ilmu sama jasa acan katempo dina hate can katempo dina rasa jeung sang katempo dina wujud. Pada tingkatan kesempurnaan ilmu disebut al ilmu nur, ilmu itu jadi cahaya. Tah di mana cahayana? Ibu tong lalajo ceramahna dari ceramah kieu mah ente. Tah lalajoan mah ti luhur susep rambut ti anak saya badapal. Tah bakal katempo jeung nu boga cahaya ilmu mah bibir tara ngomongkeun batur, ceuli tersebut, panon tara popolotot, ngalengkah anak-anak salah, hate nyacas podas teu panasan, teu geuleuh, teu rujit, teu jual ka batur. Tah eta cahaya ilmu. Apaan poe ayeuna mah jeung baroga ilmu ge pasea. Berarti eta ilmu teh karek samet sirahna can katempo dina sakujur awak. Jika ku ceramah ieu mah kabeh ge kasirila. Apa ilmu teh ilmu Quran sing lekoh cenah maca Quran teh lekoh maca Quran tah wayahna bawa kana hate lamun lekoh maca Quran kudu lekoh budi jeung basana ulah lekoh maca Quran tapi lekoh ngaledek baturna berarti lekoh karek samet bibirna can lekoh dina perilakuna. Maka hakikat hirup teh di mana atau ilmu teh lain dina bajuna, lain pangkatna, lain jabatanana. Maka jalma anu hayang boga ilmu, wayahna hiji tong marawa ilmu bisi diatur. Lamun jalma itu mawa ilmu, ieu mawa ilmu, tah nerangkeun batur ilmu teh moal narima sabab diri kana saboga, akhirna teh debat akhirna. Maka jalma anu hayang ilmu wayahna rek tong coba-coba mawa ilmu. Kedua, jalma nu hayang boga ilmu mah tong coba-coba bawa kamuliaan. Kajen bupati, kajen gubernur, kajen presiden, kuring nu ceramahna ngajedog we. Sabab naon? Engke lamun mawa gubernurna, mawa bupatina, mawa presidenna, bisa-bisa ustad jadi penjilat karena jabatanna. Bener. Lumayan we. Tuh, maka konstekna ilmu ternyata karek jasad. Mata ilmu kudu mewujud dina hate, dina rasa, dina wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Pan hafal sararea. Tah mana hatena? Kalian dibakas ma Allah Maha Welas tur Maha Asih. Katempo nyahan nasihat aja bisi eueuh inung bapa ulun biayaan kumacak sakola keun we urang bebaskeun. Tah katempo bismillah teh dina wujud awak disebut we rasa. Tina rasa kudu ngawujud. Ngawujud dina perilaku hirup. Kasaluhureun hormat kasangakeunnya boro-boro kolot. Tah budak leutik ge jelema nu boga ilmu mah bakarengkuh ka budak leutik punten bapak kalangku. Padahal budak leutik aya naon di budak leutik umur 3 tahun teu hafal Quran, teu hafal hadis, salat tara ka masjid henteu. Tapi budak lamun pasea jeung budak tetangga 5 menit pakaleng-kaleng. Tah coba ieu nu geus kolot. Quran dibarukeun salamat dibaraca ka masjid leukeut pengajian minang boro-boro mah da akur jeung dulur boro-boro pasea jeung tetangga keul ka salaki da teu diolok kudu kieu mah secah. Mata pahingan jalma nu boga ilmu nepi karengkuh eta ka budak punten bapak kalangku punten bapak nyeri ngalangkung padahal ka budak ternyata lain ngahormatna jasadna tapi nu dihormat ku si hate yuladu alal fitrah di budak eta aya kesucian dina jiwa. Ajigan rada hese ngawujudkeun eta. Tah ieu teh kuring teh orang Cimauk. Guru kuring urang Pangalengan. Asli gabar. Nah, kejengan yang ujang kene.
anak kita mau mata kayak ke ibu. Kuring ke orang Cimaung. Nah, guru kuring itu orang Pangalengan, mantan kepala sekolah SMP PGRI Pangalengan. Bah Dodo Durian. Nah, kakaranya rada kuningan. Nah, iya teh murid bungsuna baheula. Ieu teh diterangkeun teh sumber ilmuna ti apa? Pandai baheula murid disebut ayi, ka guru nyebut abah, maka pas keluar ti abah disebut ustaz, teh murid ka puluh-puluh. Ustadana buat rada sehat gitu. Maka hakikatnya teh eta ilmu teh di mana atau sumber ilmu al ilmu nur ilmu teh cahaya tah ilmu teh bakal ketempo cahaya usaha ku batu apa bismillah katemponya ahjeung asihna panakolkeun bismillahi kalau nyebat asma Allah ar-rahman maha welas ar-rahim maha asih tembongkeun atuh sifat welas jeung asih ka sesama dina hirup. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah bersihkeun kana hate hirup moal boga rasa asa kapuji da puji mah kabeh ge nu Gusti Allah. Mata eureun yang 100 Facebook OTW tahajud eureun. Lamun sedekah, lamun zakat, lamun infak ka tetangga kabaraya moal kejeng hayang dipoto. Ieu mah penjepret foto alhamdulillah parantos santunan dibikin 100.000 banget batur di bibirah di Facebook saumur. Oh, pada alhamdulillah puji mah kabeh ke Allah, urang heuh puji. Rada jero. Ieu mah sakedeung deui tarawih kena anyar make dina poe baraka ka Facebook teh alhamdulillah tarawih ke-6 lancar. Nah, da ka-7 da ka-8 teh eueuh status orang teh eureun tarawih. Untuk lamun gitu mah hak Allah dicopot kurang. Maka jalan alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah moal hayaeun dipuji teh moal bakal nyumput daripada dipuji ku batur leuwih hade dileneng jeung dina batur mata penampilan lagi moal rapi-rapi deui da bumi hargaan batur keur nyumput dina puji. Daerah tuh ari baju 2 juta ari barang bere ka yatim 1.000 perak. Maka pakai baju teh ulah lebih mulia batan pagawean. Nah, geus ngagerak sukar teh ulah lebih mulia batan gawe. Ari tim denai, baju denai, HP ge Oppo nu 11 juta. Nah, ari kana hutang poho. Nah, itu teh jangan anu alhamdulillah. Ari Oppo alhamdulillah imah boga, sabab boga, motor boga, mobil boga, budak sarakola, tuang 3 kali, baju pun tak ganti, tapi nah kena BRT haya. Maka alhamdulillah geuning karek samet lambeina. Can katoong kita alhamdulillah wujud kahirupanana, gedong boga, sawah boga, budak sakola, tuang 3 kali, baju pun tak ganti. Berarti beunghar, arang jalan beunghar tugasna mere, lain hayang dibere. Ieu mah beunghar urang BLT, da ngada dempes. Artina lamun jelema beunghar urang BLT teu hidem. Dalam kuring rumah sabeunghar mah hampura menang BLT bakal datang ke desa, bakal datang ke RW, hampura kuring mah moal narima rumah sa bersyukur ka Allah, duit boga sama boga imah ge boga, pamikeunkeun ka fakir miskin, tak kakara eta disebut beunghar nu sabenerna. Weh. Ya, ngage koprok daun. Akan beunghar mah mere lain dibere. Ieu mah beunghar menang BLT ngade dempes. Munafik ai kahareupeun Allah minta beunghar, ari naha hareupeun nagara jadi miskin, bantuan keur nu miskin aku mariskin kabeh, bantuan keur pedagang kecil aku pedagang kecil kabeh. Cing ke mah atuh aya bantuan teh keur nu gelo. Sugane karena aku jadi jeneng garelo. Ternyata ilmu alhamdulillah dekat leumpah. Maka alhamdulillah rabbil alamin. Rabbil alamin, rabbul alamin, rabb nu ngajaga, nu ngariksa, nu miara, nu ngatur, nu ngadidik, nu ngati, nu ngelmuan Allah, nu ngabisakeun Allah, nu pinterkeun Allah, nu ngamabukeun Allah, da moal aya panas tu batur.
batur beunghar dibeungharkeun urang sangsara disangsarakeun tolol di aturan Allah nu sangsara geura sabar nu beunghar geura balageun ibadah dua anak dina alhamdulillah gitu. Ieu mah batur nyeun gedong nyeri hulu eta alhamdulillah. Batur meuli motor atuh kangen deui, batur meuli mobil mun kaber atuh batur nyeun pila pae. Disiksa ku alhamdulillah anu aya dina bibir soal. Padahal modal ti Allah mah geus aya, alhamdulillah rabbil alamin. Berarti kudu hirup narimakeun da kehidupan manusia mah paralasuh kabeh. Asli hirup manusia mah hampura paralasuh kabeh. Segelis-gelisna ibu make make up, make blaskon sesengitan ongko, aya kuring kamita sacolok bubuk yang demi Allah kamita. Da kuring mah dibejaan alam kapalsuan dunya mah. Gelisna ibu make up blaskon sesengitan teu kamita dan nu aslina mah lain nu ieu atuh. Nu aslina mah nu di imah wayang ieu gorora rapi kieu aduh daster merengkel kameja merengkel apaan pada bisa gede-gede padua kieu bau kelek malah teh caroket atuh mah atuh cing di parfum kagok geus boga anak 5 madaekeun teu kajeun melaan teu palsu bener Bapak KDM ge gubernur palsu jika dihareupeun rakyat majiga senang beusi mastaka mah wajar harga kita nana gerhana asli palsu asli ieu mah ngaku we palsu ceramah jika nu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nu butuh dalam susah kan ibu ka hipnotis ceramahna alus euy ceramahna ulah bakan nyebut alus eta mah karek 10% alus ngomong mah lamun geus alus perilakuna kakara alus nah ibu apal bageun nya ka fakir nya ka miskin ulun butuh dalam susah eta mah ceramah tah maka lamun ibu hayang apal aslina di dieu aya pun bapak pan pakodir geus dikurang talaga heran tinggal mah hareuos sae yang ustaz ceramah teh kedah kitu kudunya apa fakir miskin punten we da anak bapak teh di PGRI teh seueur pisan fakir jeung yatim wayahna amplop teh moal diseretkeun deuk dibagikeun we ka fakir miskin kumaha ceu kuring atuh minta tadi nelpon Hanas datang artinya ceramah kuring teh hampura tawakan nyebut alus 10% lamun can didukung ku kalakuan can didukung ku bageurna bisa jadi nana gerhana murah karena curang pamunapekan alus ngomongna tapi goreng kalakuanna maka jadi penceramah baru anugerah musibah komo nerangkeun sodako mah asa neungeuran beungeut suara inama sodako talil kukoro sodako yang sodako teh mah rezeki nu geus aya ulah rezeki nu can aya tongkeun sangsara lantaran sodako ngomong pan poe ieu ge kuring lain sodako naon atuh ngadudut saha nu bakal sodakona ketua PGRI da bukan mulem atuh kumaha cek ketua PGRI teh lamun teh dibayar dios ih atoh ridho we ngan kudu bumbu ya mangeson ulah dibayar tuangeun ulah dibayar konsumsi ulah dibayar abdi ge ridho lamun teu dibayar ieu mah ari konsumsi dibayar abdi teu akan sila kalimat keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia ternyata hirup teh belaan kapalsuan nu beunghar asli palsu ajigeuna mah palsu jalma nu beunghar gaulna jeung jelema nu leuwih imah hiji hayang dua pan sertifikat kabangkeun melaan hayang imah dua bari moal kacicingan sabenerna mobil hiji hayang dua cek urang mah cukup hiji oge da ieu mah nafsu ngagugudug hayang dua BPKB kabangkeun bener imah dua mobil dua mama rarasakeun besisiranna ngebuuk ya bulan sekarang kumpul kapan SK di BJB ternyata jalma anu rugi teh jalma nu keur melaan kepalsuan maka ilmu aku tos teu marima teu kudu riweuh ibu pan baheula mah rencana gaduh caroget teh aya nu kasep paribeungan ari jadi jeung mepet ari makeun we petot-petot ge dadan lain marmo
justru ayeuna ibu hikmahna apal geuning nu kasebari beunghar mah boga pamajikan kurang awet naha pamajikan dalam timur we loba dipariksa telat balik ke loba dicarekan coba ibu gaduh caroge petot dek balik teu malahan kadenge pamasalah kurang beger teh atau naha ibu geus bosen kalau petot artina aya hikmah di balik eta mata menggeus manusia mah tumari mah selesai. Awak ibu tarimakeun pariksa ya awak bulu panon ke pan ponok diciptakeun raos ai ponok kocak pijeun teh hampa ieu mah pun katarima beli 400.000 panjangan lu keluhur atuh nembok sing guring teh pati keluhuran kiceul balik di dieu ngora motor gelebung angin kadang kan bulu panon tahu sababari nih lampu angin nih lampu mana teh busru kana solokan kakara ya Allah lain Allah duduk bulu panon maka manusia nu hadir itu mana nu narimakeun selesai apa adanya teu kudu riweuh awak montok wios ieu mah dipoto teh jangan nyarang ngeye jeung teh naon ibu dipoto teh ngeye ngarakan tinggalan sing cenah cek ustad teh eta teh jiwa penipu teh aya ditempo dina potona langsing nah aya dirajak panggih kuat meber menggeus we alhamdulillah narimakeun awak montok cirina salaki nyenangkeun ieu nepi ka aduh poho kalo awak teh hayang dirobah loba artis ngararoba pangamung deple suntik mancung sabulan bengok nanaonna sebenarnya nanaonan ngarobah cintaan Allah bu atos nikmati awak montok atos sudah tarima teu kudu mah baju senam ka kantor desa teu kedah ibu senamna salaki nu TBC teu TBC kudreut teu TBC kumaha acuk senam da teu rapih ieu kahana pan mereketeng kaluhur mereketeng bujur monoyot bujal ka sini nah cek ustad apa pernah lalajo we di Indonesia kunaon salaki ibu mau kejem TBC kali ka ibu senam hate nanya nyautan deuk dicarek pasti ngalawan deuk dicarek lalaki dayus kan serba bingung mah entong kitu orang da geus balik maneh nunguna ngalawan ari dicarek atau kurang teh leuwih panjarek kana kadorakaan ari diantep bekok tuluy-tuluy ya cek salaki teh kudu kumaha anjing ngarepanan 3 tahun senam teh lain langsung kalau aku begini meder da eta dari senam teh pan goyobot congro pisro di hutan tongkong tongkong salaki maot nah pikiran hutang buru goyobot maka kahirupan sabenerna pun hayang tenang hirup pun hayang tenang we tinggal narima selesai tak narima teh bahasa Quran mah syukur ka Allah dari Allah mau dek nyelametkan ibu mau kalogikaan bu ibu matak manusia mati narima ibu dek piknik ngarencana aya 2 juta nah dari palebareng ini jetot ditajok jerung nyuksu untung atau copot tibatan init mah ibu teh kadang leos ke rumah sakit bea ke 5 juta nyanyi dan kene di hati tenteuing Gusti Allah sidik batur mah suka-suka bunga-bunga di lautan ari urang ngadeg ditajong bari ke rumah sakit bea 5 juta wangsul di rumah sakit ge cari dina kursi ternyata aya berita bus dari Malangan Pangalengan digusur kana soroban maut kabehanana jeung supir-supirna ternyata cara Allah dak nyelametkeun ibu kudu rugi 5 juta tapi nyawa salah maka hirup mah cek kuring selesai teu kudu ribut tinggal nambah nana berharap ditakdirkan ku Allah jadi penceramah mah ibu di kopiah teu gamis borobor udang teu bisa teu kieu we panari batur geuning udang badak gamis ngangsar sorban ngagaplek heukeun bae eta batur alus tuluykeun ngan kuring pada kieu da di logikaan ku matematika da dihimpi payungeun teu baju lagi kieu ari pek teh geuning takdir Allah mah nyabu
jadi penceramah Jawa Barat kan kurilingan. Nah ayeuna ku bapak gerasa cobaan make gamis ngangsar udang sing badak da moal aya nu mulem. Borong-borong ku tetangga, borong-borong ku bahaya. Ceuk pamajikan bapak ge ala anyar tobat. Artinya takdir lain aya dina baju, takdir lain aya dina penampilan, tapi takdir aya dina kun fayakun Allah Ta'ala. Maka ceuk ilmu kolot hirup manusana narimakeun mah teu hayang temu, teu leumpang dina kahayang, teu cicing dina sifat embung. Kan urang mah loba hayang tak jangan. Karena sok lamun hirup teu hayang temu, lamun hayang dina teh dibere ngamuk, lamun embung dina dibere bakal nolak, tetap hirup tetap hayang, tetap embung. Saujrat teh pameran. Narima. Tuh di Cimahi ibu loba jelema garel. Nah, eta teh jelema nu harariang jadi dewan, teh anu kamari teu kacoblos, anu geuning rakyat dicoblos, anu rakyat disogok ku 55 kilo beas, 50 duit. Nah, apa nitipna disimpuri. Aya rakyat ayeuna bantuan dicopot, aya nu dicoblos si komeng. Atuh itu teh rugi, gelo pada teh jadi. Unggal penting teh bener ditojosan ku dokter teh cinta kunaon ka dokter sia teh jadi gelo melaan kahayang tuh jadi jalma teh lieur lamun melaan kahayang tapi jalma moal lieur lamun teu hayang teu mung saujrat nanti pangeran beres ya nah kunaon ieu jadi randa orang-orang budak jadi korban tong nuding Allah salah geuneh goreng adat serama. Iya mah tuh dah lamun pas ya kalau dasar bebeakan, salah kita amung keur amok si bagong. Untung salah kita sabar, naon mah nyebut bagong, berarti sabun penting aya ES teh jeung bikangna. Atau budak teh jadi nanya, "Mama bagong, bapak bagong, ari abdi, anak beku saja." Ragrak kalak budak korban rumah tangga amburadul, nah anu ding Allah. Kalakuan urang nu goreng, nah anu diseret nu dituding adalah Allah, terlalu dolim. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Cek Allah, kami mau merubah keadaan hiji kaum, keadaan hiji negara, keadaan hiji bangsa, keadaan hiji pribadi, keadaan hiji keluarga, lamun sami pribadina merubah dirina. Tuh geni. Mata merubah di ayeuna mun ama kasara kita kunaon robahna? Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Hate pakajog jeung lamun dipikir ngain ka pangeran, tak wiridan we amat masalah kita ikutin popolotot subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah atuh amat kena cekek sedetik yasin jadi Allah salah kita tiba-tiba mau kemudian maca ayat kursi jadi sang anak kasurupan kujulik cai bro duit 3 juta tangkep ibu balik sampai sadaqallahul adzim indah gini kehidupan dalam salawas jeung Allah. Maka cek abah baheula kakuri kade hirup teh babarengan lalayeutan jeung Allah salalawas. Kitu aya bahasa kolot-kolot babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawas. Nah ieu pengajian nah babarengan jeung Allah buka teuing. Isu we aya gendeng pangaosan tempat tadi dia kene tah ceramahna kudu ustaz setempat nah mungkin jamaah lobana jiga ayeuna. Terus arti berarti pengajian lain babarengan jeung Allah. Namun atuh kana sanhe hayang nunggu anu na TikTok. Karena gerhana, nah ceramahna babarengan lalayeutan jeung Allah, ulah barang percaya, ulun deui tahun hareup tahun dibayar saperang-perang acan kira-kira datang moal. Alus ibu awak pangaosan tapi hate sudon kitu. Nah, ieu teh arane geus hate. Lamun kuring dana gerhana ceramah teh dibayar tuluy teh datang berarti kuring teh ceramah lain jeung Allah Pak tapi jeung duit. Terus mana tuh jangan nu bareng jeung Allah teh hayang nampo. Da ieu ibu di jilbab nah jeung Allah aduh atuh. Kalau mun nya di jilbab bareng jeung Allah mun di bunian lain ukur mastaka tapi bunian sakurilingna. Naon bunian bibir bunian ceuli bunian ieu mah jilbab ngaguyuku kana gosip bareuki jilbab badak salaki diomong-omong jilbab badak popolotot ongko jilbab badak teu kaur batur jeung kasalahan bibir galing ngomongkeun ka bareng batutan batur berarti karek sedih samet jilbab teh karek jasadna can di jilbab geus hate sabenerna. Weh tinggal bapak-bapak ngatur kayak
jalma sholat kamana sholat ke masjid jeung saha ka sholat teh jeung teu katempo ciri lamun sholat jeung Allah bakal katempo robah sifat hirupna ieu mah sholat mungkin batur anger berarti ke sholat teh mata karobah dirina sholat jeung Allah teh ukur di masjid nah ibu bar di masjid jadi ngomongkeun batur berarti Allah teh disimpen dina jadela Allah teh babawa innallaha ma'ana ari Allah teh kudu bebarengan salamasna di masjid jeung Allah di pasar jeung Allah keur dagang jeung Allah bade kulum jeung Allah gugah kulum jeung Allah lalayetan jeung Allah sakabehna jeung Allah maot tenang nah keur jeung Allah teu banyak keur ngomongkeun batur maot mana buka teh jemer malaikat naon matanya kudu hirup bareng jeung Allah teh leres Bu mata hakikatna wujud jasadna hatena rasana wujud rasa tatangga teu gaduh bumi rasa kumaha eta teh lamun dulur urang kumaha eta teh lamun lanceuk urang adik urang kumaha eta teh lamun diri urang pisan moal tibra kulem ibu nalika tatangga teu gaduh bumi urang kulem moal tibra nah pikiran itu we geudeut isu teh musyawarah saewe kudunan gitu euy 100 ribuan dina sabulan kudunan jadikeun imah jongjon urang kulem teh nah itu nu teu boga imah geus kaimahan aya teh Islam merek kadinya nya berarti urang teh Islam teh can jadi euteuh keur batur kumaha teh ieu teh hadir ieu aya pernah teh nah 700-an meureun ieu 100 200 lamun poe ieu poe dinten ieu tina pangaosan ieu tina 700 jalmi ngaluarkeun artos 50 poe meuli kali 7 sabaraha 5,5 juta peserkeun kana beas engke barudak sakola teh bagi yatim ka ieu ngadang rajaban katempo da barokah rajaban teh da ieu mah rajaban teh untuk teh ukurna gerhana gunukeun duit kuring ceramah amplopan beres ibu wangsul ditanya ku salaki di mana rajaban sanu ceramahna nana gerhana kumaha kitu we rame geus nepi ka untung sok supaya untung sararea bapak bicara rokok sabatang kira-kira dina sapoe deun rokok sabatang jual deui ka warung cing aing dina sabulan sabaraha daripada haben ngebuul tina sina ternyata agama teh mudah Pak nu hese kenal logika kurang mata kurang sakabeung loba pasea jeung batur nanaonna loba burger jeung nu sejen nanaonna agama loba diperdebatkeun keur nanahamun sabenerna urang teu moal poe keur pasea jeung awak surang nu bager kunaon si itu jadi bager geus beres pasea ngalawan peditna kunaon ibu daya ka masjid jeung pangaosan geus beres pasea ngalawan ngedulna ya kunaon ibu jadi sok seuri ka batur geus ngalawan baeurna ternyata urang teu ngalawan perang jeung diri Pak mata keur naon ngaladenan jelema nu ngewa keur naon ngaladenan jelema nu geuleuh ternyata urang oge keur ngalawan ka geuleuh awak sorangan sekarang ya tunggu baru tidak terjadi kata hari insaf alain amin udah moal anu goreng kasalaki jadi bager anu pedit jadi bager anu goreng kasalaki jadi henteu pangsul ti dieu geulat assalamualaikum waalaikumsalam ayah bangga cek cara ge ibu teh aya naon mah jadi lebah obat ya kalau ibu barat ini kalah ngamuk kesalah itu jadi narima karena keputusan Gusti dua narima karena kahayang Allah kakara disebut babarengan lalayatan jeung Allah dan narima kahayang Allah ibu nyunatan budak babar tinggal ini teh ka dokter Dedi 750 wih na masjid hayam dakul atau numpang ulem tatang ambala kecelakaan 2 juta beres mau lebih ke SK 3 tahun dekat tebus demi Allah
urut hajat tapi kan 3 tahun liur 2 juta beres ayam bencit tuluy numpang dekul barang dahar bunuhkeun tetangga baraya 2 juta depan pada nyecap bisa lebih di 5 juta menggunakan untung gede gini hari jeung kahayang alo udah hayang dahang tuh tak lamun hayang gandut untung mending hayang alo dalu malaikat joget dah hayang kaji itu amplang gedinya hajat teh luhur panggung jikeun 2 poe dijebleh di juru masjid kalau balik tanya teh kunaon si teman kamari joget di tempat jidor aya ceuri kieu cerita deui kalau bubar hajat gede hutang kumaha kuring hakan hayang tong nu dikahayang Allah dan jalma nu bareng jeung Allah lahir jeung Allah punten kahayangna ge kahayang Allah keputusan keputusan Allah katilu sifat ge sifat dirasa sifat Allah tino ayana di mana sifat Allah dina wayang ada kurang pahalana mah ulah ngewak kana wayang da filosofi saha nu boga salapan sama untuk cekologi itu adalah hayang maneh ketikanya batur kudu boga ilmu kasemaran sesat kuring bareng kasemaran teh jampe kalau nyung aki dulu ayah nu mere sunat supaya suci kamar tu badan kaula kosongnya rohani mulia kabar nidatullah saya rujuk cahaya Fatimah cahaya kami itu Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain iru aing kurungan terang aing rasa terangan bibi aing batu mirian bibi batu musuri untuk batu cahaya hak serenge hak baraca sabar minta korban aing manya teh kasemaran teh jang jawokan gitu PT lain kasemaran teh aya dari nama Mastaka Semar ngaranna kuncung jumlah taros ka Bapak dalam di dia aya caket sareng Kang Ari Wibowo putuna Pak Ade taros itu nah makna kuncung aya Semar 720 aya oge di dalam batur mah 810 aya oge di nu sejen mah di dalam sejen mah aya oge 350 aya oge 630 ternyata geuleuh itu kurang tina salapan 72 salapan 8 hiji genep 3 5 opat Allah teh kan salapan aspolusna nya kunjung Semar teh jumlahna eta 720 72 salapan tambah 0 salapan tambah 0 salapan artinya 99 maka Semar mah nyaan asihan dedean asa kapura lapang dada nulung nu butuh nalami susah itulah sifat Allah nu aya dina sirah sama unggeung-unggeung genah-genah Allah ceramah teh ieu mulai pelajaran yang tangguh teu ngarti-ngarti hari sifat Allah salapan ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghafar ya Qahhar ya Wahhab ya Rajab ya Fatah ya Alim ya Khabir ya Basit ya Khafid ya Rafi ya Muhid ya Mudir ya Sami ya Basir ya Hakam ya Adil ya Latif ya Khabir ya Alim ya Adim ya Ghafur ya Syukur ala ulah lebih kaya sabur apa ketiron ibu lamun urang teh tiron sifat Allah dan tiron sifat salah sedangkan Allah teh boga musuh samusuhna iblis atuh mubin ingat cek Allah teh manusia boga musuh saha Gusti iblis atuh mubin musuh nu nyata jadi lamun urang teh tiron sifat Allah berarti tiron sifat saya ya sasutri tiron sifat Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus teh Allah Maha Suci. Tah, lamun Allah Maha Suci, urang nyamperkeun ka Allah dina kaayaan suci hate kakara Al-Qudus. Ieu mah ari dina bibir Al-Qudus dari hate panasan wae. Atuh bae Qudus. Kahartos Pak. Bisi teh Alati. Wiridkeun ku ibu di masjid, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Mata perang tarekat wiridan tarik. Nama penjeng tarik ngabudakkeun hate nu sarek. Tetep bisi di dia aya nu wiridan tarik tong dianggap sesat. Da moal lila balik ke sebulan 2 bulan geus hirup mah hate kata jepe deui. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Kahirupan hate karena budak. Nah, eta nu adan tarik nu ka masjid kan saware, mata kamu nu adan teh sing ngacorowo. Allahu Akbar, itu karena budak kabeh. Ari ya Latif teh bae Allah nu Maha Lembut. Jadi lamun ibu ngucapkeun ya Latif Allah nu Maha Lembut, maka hate nu kudu diajar lembut. Kumaha aja nu Maha Lembut? Tara kapanci, tara boga amarah, tara geuduh, tara nujit, tara cuat, tara mewah. Ya Latif, makana dia teh ya Latif, ya Latif. Tah, usul teh dieu dipuji ku salaki
salaki keur museuh samu cai eueuh ibu maksud pangaosan nah da aya latih batal deui ka mana nya bawa lalaki peureun aing pengajian da kitu kana musuh modal di balon ieu eta aya latih nah jadi leungit ya latih teh mata lamun deuk layeun deuk bareng jeung Allah syaratna asbabul husn da teu kudu salaman-salaman berat deui hiji ge cukup keur urang mah umat kotor boga hiji ge geus alus mun Nabi Muhammad mah kabeh boga mata Nabi disebut khuluqul Quran alat Nabi alat Quran urang mah jauh kana makom eta mah nya atuh hiji-hiji uli al-ghafar atuh ibu al-ghafar teh Allah Maha Pengampun pangatiron urang ge deuk asa hampura kasaha asa hampura kana ngewa kana cua tilu kesina kira seuri kana baeun kira merek kana pedit kira nanya antara ingat-ingatnya bisa anu baeun langsung di dieu geus sambeurkeun assalamualaikum waalaikumsalam aya naon ceuk kieu bete geus ceramah jeung nanakihana nerangkeun al-ghafar urang teh kudu nanya ka antara pan maneh geus teu nanya tilu tahun kunaon aya maneh nah ieu jadi nanakihana lain maksudna eta mana bab nu kieu mah hampura bab nu kieu mah hiji moal bisa diterjemahkeun ku batur dua bab nu kieu tanpa guru bakal kacau mata urang teh jujur we ka guru teh berkebutuhan khusus jadi urang teh jelema idiot butuh ku guru teh bab nu kieu mah lamun maca Quran mah bisa maca Quran lakoh maca Quran panjang pondok bisa selesai tanpa guru tinggal make tapi bab nu kieu hampura tanpa jeung guru punten ngaco seri anu baeun sampai maksud di deu salat kitu maju ta ibu gebak tiuk haha mani baun insyaallah ibu tidak ada termos maksud seri anu baeun mereka anu pedir nanya anu tara artina tong sarwana kajahatan batur kira balas ku kahadean al-ghafar wujud di mana na awakku hartos sakit dulu lah bapak semuluh namanya dah diterangkan kabeh Pak nyeret gini kayak bui ke para ustad di dia diterangkan kabeh mun nepi ka jam 12 penting mau beres sakit dulu kakara we nongol deui jalma anu bisa sarupa kitu saha jalma nu kosong hate disebut takholi takholi tahalli tazalli takholi tahalli tazalli takholi tahalli tazali takholi kosong dirina tazali nyicikeun sifat Allahna takholi kosong dirina tahali nyicikeun sifat Allah kana diri tajali katempo ngawujudna dina sifat pribadina mun Allah Rahman Rahim maka dirina nyaahan asihan jeung deudeuhan mun Allah Al-Ghafar dirina bakal katempo asa ngampurana mun Allah Al-Latif maka moal aya nu panglembutna hate nalika urang bareng jeung Allah sabagus bagayala kata Allah cahayana harta bahkan jalma nu kosong mah bakal cicing dina sofa ari sofa teh naon lapang dada talbamana lapang dadana amburan sakotor-kotorna anjing sanajis-najisna anjing keur jelema nu kosong hate punten bakal mampu ngahargaan eta anjing sanajan anjing teh najis barang anu najis anjing tapi keur jelema nu kosong hate anu sifatna takholi bakal mampu ngahargaan kana sakadang punten we anjing teh punten ngan ulah bisi ibu balik ke dia punten anjing ulah bisi dianggap sesat ku batu sing apik banget kieu tajurkeun we dina hate ternyata anjing teh bare pelajaran pan sopa jiwa urang ge sopa teh lapang dada ngaran jelema lapang dada punten sakadang anjing najisna sakadang anjing satonu najis hampura bakal dihargaan alhamdulillah urang kudu ngahargaan sakadang anjing heuh kuring dibuka ulama yang kita bungku maro jilidna jilid ka hiji babna bab toharoh ternyata bab dilamat anjing wadah tawa sarung diletak anjing maka kumbah ku 7 kali make taneuh tah simpulkeun kana awak ibu najisna baham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham jelema mun geus goreng batur nyanyikeun batur lautan bahekeun beakeun cairna moal mampu nebus kana kanyerian diri lantaran geus dinyerikeun ku awak urang.
balik jadi teh punten gitu anjing. Ke atas tapi. Tuh. Dasar satuan Allah diciptakan teteh sebagai hijab umrah. Ngewa kana babong. Nah, anu dijieun kudu ngewa kana babong da babong ngarusak deui. Ngewa kana monyet, da monyet ngarusak deui. Ngewa kana orai, orai ngarusak deui. Poe ayeuna terjadina banjir, terjadi longsor, terjadi gempa, nah aku monyet, nah aku babong, nah aku anjing, nah aku sato. Lain, tapi manusia anu berperilaku seperti sato. Bener ya? Domba jeung budak hareupkeun ibu kan dicekelan ku bapakna jang, cekelan di kamna ku bapak seret jaruna atoheun domba jeung anak. Coba jelema, deuk nyieun budak nikah heula. Kudu geus sepi. Nu ngarona kudu geus eueuh. Itu bapak kudu geus ngarti kakaraban kataya kieunya punya. Tuh, ungeuk pengalaman. Coba domba nyeun anak hareupkeun umum berani. Nah mah pijet kitu. Sabab domba boga nafsu ngan hanjaka domba teu boga akal. Matak saha atuh jalma anu jiga sato teh jelema nu geus teu fungsikeun akal. Tempat baku sarta amit-amit teh. Dina rungkun. Coba. Nah bapak ungeuk gua pernah nonton. Lamun terjadi serupa gitu, jangankan Lembang, jangankan Subang, jangankan Jakarta, jangankan Garut, Pangalengan sekalipun, hampura. Lamun perjinahan di depan mata, jika satu di jalan, hampura. Tinggal menguat acung na Pangalengan poena. Asli ya. Maka itu boga budak kesakolakeun ka SMA PGRI cenah dididik ku guru agamana yen walatak lo bujinah kitu bejaan ulah kadeuketan cenah kumaha cenah abdi teh geus kadu ka bogo kira-kira moal balik sakola kawinkeun ieu mah kolot tadi ngadon sarwana alhamdulillah mun anakna 2 minggu di pangandaran teu kuy-kuy cing jeung saha jeung ka bogona lain alhamdulillah heunteu. Sebab penyebab terjadinya bencana adalah manusia geus teu berfungsi akal. Artinya hijabna diri bagong, anjing, naon deui? Monyet, jeung segala rupa ngaran-ngaran sasatoan geus dileg-leg dina diri. Orai geus dituang urang. Lain dituang dagingna, tapi sifat urang geus mirip seperti orai. Ari orai, satahun sakali orai mengejepat ganti kulit, ngaran amar orai. Tapi di pengajian urang begitunya, tiung ganti baju ganti, ari hate teu ganti-ganti alah orai. Demi Allah berceramah gitu, rambut lebih ke akar. Atau lamun akang ibu sawai disebut orai tak kasih itu. Atau pengajian mas main bodas kabeh selesai hejo kabeh burung kabeh hatena ganti pedit anger goreng anger hoak anger. Nah hampir laku teh jiga orang. Tapi bayangna ceramah ieu mah dituang di dieu ulah dibawa keluar menang naon dia orai meneh ditonyok bapak aku batu gila kira sok toong gitu pan sopa teh lapang dada jadi anu lagi lo menung harepos gileun ke harepos kumaha cek gileun ke hareposna kuring teh pada mikang mewah kerja di gileun tapi kuring pada resep geus jadi pupuk ting aya aja guru SD baheula nah teh teh begitu kopong-kopong ulang begitu dulu kenapa teh lain hareposan jeung ngejampe disopet telur ulat kopong bobo gitu kan telur ulat kopong bobo kerja di telur teu pengaruh kerja di ulat pengaruh kepompong dibuntel geus jadi kupu-kupu loba cenah marasa jadi kupu-kupu eta dibuntel heula naon dibuntel umat Islam ge dibuntel ku Allah saeudeung deui Pak bulan Februari bulan puasa dibuntel ku Allah puasa arti Ramadan artina panas awak urang dibagudeun dipanasan besok ngomongkeun jadi tara besok kali kana salah jadi moal anu baheulana barang tua sampai 3 kali jadi ngan 2 kali di bulan lahir Ramadan kudu roba jadi kupu-kupu di kalucuan batu. Dia mengalami bulan puasa antara ngomongin
batur hiji sawal geus ngeceprek deuh. Nah, kalau balik deui kana hilau. Sawah sok ti ibu madrasah berjalan sofa teh lapang dada. Jiwana teh lega gitu. Elmuna teh punten Pak, moal kapangina Quran, moal kapangina hadis, moal kapangina kitab, sabab madrasahna adalah segala hal. Alam jadi madrasahna, tatangkalan pan urang mah guru. Ternyata urang teh tangkal teh urang. Nah, amun dijieun kitu, apan tatangkalan teh ngaluarkeun karbon dioksida, urang teh ngaluarkeun karbon dioksida, maka tatangkalan teh nyokot kok. Bisa dibalik. Urang ngaluarkeun karbon dioksida sifatna racun urang teh dipika butuh usaha dipika butuhna tuh tatangkalan, maka ibu teh boga racun ibu diserap ku tatangkalan berubah isuk-isuk tatangkalan ngarobah jadi oksigen dikaurangkeun racun dikaditukeun mata balik di dieu geua tatangkalan tangkeun kalau tidak ada asli beakeun tatangkalan leuweung beakeun cek hukuman alam kumaha banjir terjadi gempa di mana-mana halodo bakal panjang panon poe bakal labil jeung suhu ge moal bisa ditangtukeun ayeuna saha nu ngarusak mabok saha nu rusak rai jalma aduh begitu we atuh korekeun ilmu teh kudu jauh-jauh teuing di sawah oge ibu melak pare ternyata di melak pare nah ngajuput hiu pan Allah ka ibu teh suci Allah ka ibu teh nyiptakeun roh teh suci ngan di dunya jadi kakotoran melak pare tapi juput hiu ngan kege juputna bakal dicabut deui ibu teh suci ku Allah teh diciptakeun suci ku berakeun ka alam dunya teh kotor sehingga roh anu suci teh kakotoran punten ku Allah ge bakal dicabut eta kotorna nah mah teh dicabut apan balikna deuk ka Allah nu suci maka roh urang ge kudu suci mata bejakeun ka jelema nu sok nipu anu hartana warisan nu batur diha pokona mah usahana teh jadi beunghar teh ladang nipu antep kege ku Allah bakal dicabut kotorna hiji anak kena narkoba sawah biasa rorok dua pemajikan kadang-kadang bau ditembak ku polisi gimana jadi PA rokok belum geus kitu deuk nyucikeun deui nu paling baur apa poporongos ke pemajikan kuprat kepret ke pemajikan tujang tajo eta teh kotor perbuatan kotor ke pemajikan kitu teh nyabunya sadar ini eta teh perbuatan kotor Pak ngomong ke mana arep ke pemajikan amun geus teu bogoh kuat ngaledek lawan dasar bebeakan leungeun nepi ka cubak cabuk suku tujang tajo kotor deuk balik ka tembok ku Allah dicabut kotorna lamun geus dicabut kotorna supaya ieu teh ka Allah kana suci maka bibirna teh bibir sok mencobrot nyarekan ibu bengok leungeun sok kuprat kepret terus bengok kempret atuh syukur suku tujang tajo aya bola penyakit eta karena namun di dia itu terjadi bener punya penyakit eta ulah dituding bae eta bisa jadi Allah deuk dobel pahala sebagai ujian sebagai musibah sebagai teguran sebagai siksaan ngan kabehanana ge keur nyucikeun deui bahagia ke sana wah dari kemauan ada jejer itu bisa dilok kayak gitu kalau cepret deh untung lebih pinter mereka duit 5.000 juga nilok serangan ternyata tak kapurannya pak kabehan lagi nya maka katulamun gitu perintah ka Gusti Allah ayana rajaban teh nya rajaban andeup eling Isra jeung Mi'raj lamun eling Isra jeung Mi'raj entong hayang nurutan Nabi Isra ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tapi Isra keur urang mah berjalan Nabi berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa maka urang ge poe ayeuna Isra berjalan di mana berjalanna tina kedul jadi daek tina salah kana bener tina pedit jadi bager tina salah jadi soleh tina teu balik jadi dur bareng di dieu teh wayah
kudu aya perubahan lamun bener ieu adalah Isra. Nabi Muhammad Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka orang kudu berisra tina goreng hate jadi tarak, tina benci jadi tarak, tina ngewa jadi tina geuleuh jadi deudeuh. Berubah Isra. Kantor. Gawaya nanya. Si jeung tetangga ada Pak Durenyo. Langsung dia hampura-hura dia teh geus sakadanya keur ceramah negara hati pisan jeung Isra teh geuning lain sakada diperingati setahun sekali tapi kudu aya perubahan hirup urang. Isra teh ieu berjalan tina goreng kana alus hampura-hura teh pernah ngaku goreng maneh ayeuna moal deung Isra wani teh ibu gara-gara istighfar sedengkeun dosa eta teh hampura salat ditolak jagat ditolak saum ditolak ibadah ditolak lamun pancen bahasa Allah kami Allah moal ngahampura dosa manusia samele eta manusia silih hampura jeung papada manusia hartos Isra naik deui Mi'raj naon naik ya Mi'raj naik di mana Nabi Muhammad Nabi Muhammad Mi'raj ka Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha di mana langit tak boleh lamun terjemahan langit pek-pek. Urang oge bakal boga nilai langit. Nilai langit. Lamun nilai sakola angka salapan itu bangga, sabenerna nilai langit mah akhlakna. Ulah ari nilai-nilai salapan, ari teu bisa punten-punten acan kana jadi kolot. Sabenerna eta nilai hanya sebatas rapotna, can boga nilai akhlak sabenerna. Kita periksa budak bahasa Inggris nyai seberapa salapan pintar kumawe indungna ari beres kitu hoa kasalakina teu ngaruh salapan terus Mi'raj teh naik ka mana ka Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha teh adalah langit. Artinya urang teh ibadah bakal boga nilai langit, Pak. Mana nilai langit teh? Nilai langit teh nilai anu geus leungit hijab-hijab dina awak. Hijab naon? Hayang disanjung, hayang dipuji, hayang dihargaan, hayang ngapake, hayang diburuhan, hayang tatempo ku makhluk. Eta teh hijab kanu moal nepi kana langit, nu moal nepi kana nilai langit. Mata leungit teu hayang dipuji, hayang disanjung, teu hayang dihargaan, teu hayang geus leungit eta kakana menang nilai langit. Tapi proses heula. Prosesna menang nilai langit teh naon atuh? Lamun salat hayang menang nilai sifat langit, pan salat ibu kadona rajaban teh. Ibu tah lamun salat geus boga nilai langit, bakal katempo ka nilai langit teh disebut teh Nur Muhammad. Nur Muhammad teh cahayana Kangjeng Nabi Muhammad. Di mana eta Nur Muhammad? Dina pagawean. Pagawean mana? Salat. Lain rukuna, lain sujudna, lain tahiyatna, lain salamna, eta mah umum kabeh oge salat begitu. Tapi aya nilai langitna. Nu mana nilai langit? Tilu, hiji sidqul qauli, dua lainul qalbi, tilu tah makasih. Tah nilai langit mah jelema salat teh sidqul qauli bakal alus ucapanana. Lainul qalbi bakal leungeus isi hatena, tah kumaha bakal ninggalkeun sifat kadorakaanana. Mata kuring nanya, ibu ngomongkeun batur teh dosa. Heuh, nah geus salat teh kudu jempe. Geus apal tetangga teh salingkuh, urang apal keur dibeja-beja, angin we diukur eta, ibu pasti ajeng tetangga punten naon untungna ngabeja teh salingkuh kan. Naon untungna urang ngabejakeun salingkuhna batur, mata bapak nu keur salingkuh sampai sing api sing ya jadi ketua PGRI ngaran Ahun Jim mun urang apa kalakuan seseorang ulah coba-coba dikana mediakeun, ulah coba-coba disetatuskeun, ulah coba-coba disindiran, ulah coba-coba diomong-omong bisi urang papagi itu ngomongkeunna itu amak jadi pasea pertanyaan naon untungna teu sidqul qauli alus ucapanana lainul qalbi leus hatena tarku maasih ninggalkeun bentuk kamaksiatanana itu salat nilai langit nu kumaha atuh nu kaopatna tanha anil fahsya wal munkar. Nah ari urang salat hayang nilai dunya hayang nilai langit. Lamun hayang nilai langit usahakeun eta tong nyarita perkara anu teu penting
Gesidik dahar teh ukur jeung sambel, ukur jeung kerupuk, nya di dakarnya ngomongkeun munafik paingan atuh isuna nyeri beuteuh. Neangan rezeki teh susah, neangan tuangan teh bangga, geus aya dina piring. Ari barang dahar karabea punten. Kudu bisa ngahargaan kana rezeki teh Allah, saremeh ge ulah aya nu kapicen. Lamun saremeh aya nu kapicen, 1000 jelema hiji remeh, 1000 remeh. Lamun sa Indonesia neuneun remeh, sabaraha truk ka eta runtah jeung sang. Batur mah diteangan, cing ibu teh matak cekolot, yang kudu bea barang dahar teh barokah mah ditungtungna tuh. Berarti kalau bagus tapi karena yang biasa pak ngangguran so iya karena gaji gede barang artinya rame teh benar piring lamun kira-kira warat nyokot saeutik lamun kira-kira lapar pek 2 piring harus bu kudu bisa menghargaan karena rezeki di Gusti itu teh nilai langit Mi'raj ngan satan saban jalma nu berilmu datang bulan Rajab ceri lain atau ceri nama kejem ceri ke nama kejem ke Allah nembongkeun siksaan udah dibikeun ka umat Nabi Muhammad di antarana hei Muhammad gerak tempol di belah kenca anjeun aya jelema deg-degan reta sorangan ngaduntingan bibir sorangan nepi ka Nabi tumanya saha eta malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha punten jalma nu tang nyarita dina agama tapi kelakuan jauh dina agama. Cek agama tong pasea tapi manehna ngabobotohan pasea. Cek agama kudu bagur manehna modern pedih. Cek agama kudu tahajud manehna modern PS. Cek agama kudu kitu kudu kieu hanya sebatas harus ngomong keur batur tapi lembut teu diri. Saha? Sampai ada malah capetan nyarita dina agama tapi perilaku anggang dina agama saha itu ustad jika hayang dibalaga ku aqua lain jadi ustad aku kusararea ibu ge nasibna kitu mana eta ka budak salat hayang cek budak teh ai mama abok mangling ngawang wae sarua nasib teh lain ustad-ustad mata jalma nu boga ilmu ciri datang bulan Rajab teh ciri apa kejem ciri keungsian hukuman itu terjadi naik deui Muhammad kada tempo siksaan ke umat anjeun ngojai dengan lautan darah bari bau ngojai ai ngojai udah dina cai bersih ieu dina lautan darah nya ibu nya ka ingsun saha eta malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha anu nulungan batur tapi nyakek beut bisi marane nyai bisi buka duit datang ka imah mah disadiakeun we 10 juta ngan wayahna dina sabulan kudu jadi 1 juta 10 juta jadi 11 juta berarti bungana 1 juta lamun dina setahun berarti 10 dikali tambahan 12 22 lamun 4 tahun 5 tahun hutang 10 juta imah beak sawah beak nu kitu ngaranna rentenir mau kana rentenir ai kana pamemok mah arepo eta kana eta tilu keur bapak-bapak ya daging alus diarantap daging buyak bilatungan ditat-ditat saha eta lu aing barari ngomong rambunan daging alus diarantap ari daging buyak bilatungan diaropi saha eta ari pamajikan anu sidik sah diantep ari bolon der dirasi kuah pamajikan pamenta duit 100.000 dihoang mak cece 100.000 meni teu kabur ka sidik kamari geus dibere Allah nah ari jajan di jalan 7,5 kabur tanya, oh orang saya telah mulai sate karena kabawa jeung gerobak akhir tempat lupa karena sirangan no iya minta dikawin no itu minta dikawin no ya minta dikawin panjang karena sirat terus sama bayar berusaha aja lemah cici malah harap wae gitu ya Pak majikan diantar dari begitu dipegang nah mencet pakai jeng kapal 7,5 sok ngobrol cing teh sabaraha wayah kieu
setengah, 250 kanggo penginapan, 500 cenah ka abdina bersih. Mahal. Pemajikan mah terus bere 200 kejan. Dia mau kudu 7,5 di penginapan. Ceuk kumaha ada abdi mah ukur boga 100 saha we, kewe cenah teh salat subuh di kebon jago. Kade, kade, tapi ibu ke kudu menghargaan nafsu lalat. Aku, laki-laki, yo, hargaan nafsu. Kumaha hargaan anak, ibu kudu paham karena konteks agama. Kumaha cek agama, keluar ti imah jadi guru ngaji, tentrem lah. Di dapur koki, tukang masak. Nyamal sing ade masak sing halus nyeun lalat sing bener. Dia mulai nyuguhan cai kopi ku cai dia. Bukan saya. Soalnya dia ngomong deh kan. Nah, lamun ibu ketika ibu jadinya kurang neangan bahasa lemes gitu. Ulah kotor gitu. Rea mari warna masieun. Keluar imam guru ngaji di dalam koki. Di tempat eta terserah ibu dek ucap tange, dek bulu muncang kaparange, dek gogo anjing gede mama, nah hak ibu, hak bapak supaya lelaki tetoloh yang sejen sabab nu ditempo di luar lebih indah daripada di imah. Apakah bisa nu di imah lebih indah daripada di luar? So perindah dari ibu di rokok masing-masing ming apake gas onange rok rekopo anu bulu pensi cici di kamar insya Allah salah dulu di kedua kamu. Kok nggak air cerita? Harus kan? Kakara, nggak hukuman itu mau terjadi. Ustaz ditertekan karena mau terjadi. Ngojai ditolongkan dalam mau terjadi. Bapak nuang bagian bangkai mau terjadi. Mau terjadi. Nah, ayat perjanjian antara Allah dan Nabi Muhammad. Hiji. Lamun umat anjeun salat, maka salat adalah tobat, maka sabar manusia anu salat dirina keur bertobat. Moal jadi hukuman ti Allah teh da ku salat. Maka salat sabenerna adalah pencegah siksaan ti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah ge boga janji dunya moal ka hancur, laut moal ka bahe, gunung moal ka bitu. Sapanjang manusia masih kena ngadeukeun ibadah ka. Sapanjang manusia masih kena aya dina dirina la ilaha illallah. Ari la ilaha illallah di mana ayatna? Salat. Eta bapak geus salat. La ilaha illallah. Mata menjalma anu teu salat teh kudu loba nuhun kana salat teh. Dan salat mah pakudunya teh. Salat nya nuhun. Kalau jadi umur dunia jadi aman. Ngomong si eta lain di luar karena umurnya sok mana itu sholatna orang mujudina ada gelok saja. Sholat. Bahkan hadis Nabi Idza jaa yaumul kiamah terjadi poe kiamat hiji mah lamun sabar manusia geus wani ninggalkeun ibadah. Keluarga ibu sholat. Ayeuna salah ibu sholat, anak incu, buyut, jangan budak-budak, kakek cium. Ternyata orang tentu mampu ngejamin bab nu kitu, maka tempat koromos teh kabatur ada anak batur teh sholat di kawakan, ada anak sorangan hari-hari kunaon hari ini. Anak sorangan, yo udah itu koma, mata kula sok panati ka anak batur, ada anak batur jadi kalakuan goreng bibir tiga kali ngomong ke anak batur, ternyata anak urang ge lain goreng, pinter munian. Hartos. Tetap aya ada prinsip agama lain kudu nu batur, lain kudu nu pingkeun saja. Prinsip agama asupkeun kana awak sorangan, boga pemajikan bogoskeun ka pemajikan, boga anak bogoskeun ka anak, boga incu bogoskeun ka incu. Nah, maka Allah ka abdi can ngirim jodoh teh jiga nama eta. 40 tahun aing menang 20 rada era kuring 10 jeung 20 mau usaha di kota mengkan itu mengkan ieu pemajikan 20
20 cek bapak alus euy ustadana 40 menangkeun 20 alus teh cek bapak tungguan kuring 80 jadi rugi kuring teu kabayang eta pas kapulumannya pamajikan 40 tahun boro aki-aki tuturkeun lu pake ngologak teh tuh mata ulah geus kolot peger jeung budak ora teh biasa ari jeung geus kolot kuring 40 menang 50 palebas sare kudu ngabal seman jeung bencana jadi ya usia lagi minimal 35 selesai atau ngaco itu kudu jadi kayak ngaco update cara 35 angkat ke hayang 35 gitu saya butuh obat embuk reang adik-adiknya 35 kan sabar takdir sabar keputusan sabar perkara hampura biidznillah tanpa izin di Allah mau terjadi. Bapak dihina batur tanpa diizinan ku Allah bibir ngahina batur mau terjadi. Bapak diledek mata ilmu tauhid mapunten eueuh usaha. Batur ngahina urang tong nyalakeun ngahina. Lamun jalma nyalahkeun ngahina akhirna aktina caneming kana tauhidna. Lamun diri ngarasa salah, bahwa urang we nu salah mata dihina batur ge amar Pak caneming. Dina tauhid mah itu teu salah urang teu salah, sabenerna tauhid ngajarkeun nempo Allah, ngadenge Allah, ngarasa Allah. Kunaon kitu ngahina urang? Keur muji kasabaran urang. Allah teu naikeun derajat urang ku hinaan batur. Teh hiji waktu geus kitu ge bakal ngahina. Kunaon sih itu dihina batur? Hiji hukum bakal terjadi ka manehna, kadua Allah teu naikeun derajat lantaran hinaan batur keur dirina. Mata mun bisa mah sok kahina batur bisa dibalikeun kana Allah. Atau saya setengah genep di tong sok perhatian teuing ulah dapun maneh ka ustaz diucap teh coba kasalakinan cokot sorangan perhatianmu bukan untuk aku tapi perhatianmu untuk suamimu. Aing mangkana abdi nulak teh diperhatikan ku kolot jahit budak orang teu lah ustaz adewe ari teh cek nini aja subuh di para leureun kasuhun kuning kali di pamri hampura anu katada luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapurane rahayu kapurane indria lapan kaselamatan awak kabagjaan kembang saeutik sebaran sari tutup lawan psikolog. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terima kasih kami ucapkan kepada Al-Ustaz Nananggahana atas tausiah yang sangat bermanfaat. Semoga apa yang telah disampaikan dapat menjadi pengingat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, demikian rangkaian acara tabligh akbar pada hari ini. Semoga apa yang kita lakukan dicatat sebagai amal ibadah dan membawa perubahan positif dalam kehidupan kita, khususnya dalam menyambut tahun 2026 ini. Perkenankan pula saya mengucapkan jazakallahu khairan katsiran dan penghargaan setinggi-tingginya kepada para undangan dan jamaah atas kehadirannya dalam acara hari ini. Tidak ada hal yang indah selain doa dan tidak ada awalan tanpa akhiran. Perlu diketahui bahwa kita adalah insan yang banyak ketidakmampuan dan tidak terlepas dari kesalahan. Kami memohon maaf jika ada hal yang kurang berkenan selama kami membantu acara ini. Mari kita akhiri dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dengan mengucapkan syukur alhamdulillah, acara tabligh akbar menyambut tahun baru 2026 dan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW 1447 Hijriah SMA PGRI 31 Pangalengan Kamis 1 Januari 2026 telah selesai. Dan mohon izin kepada Al-Ustaz beserta tamu undangan, beserta Bapak Ibu Guru, beserta
jemaah yang masih ada untuk melakukan foto bersama. Diperkenankan untuk Bapak Ibu Guru, Bapak Tamu